sebel dirubah adat teh nu biasa sare teh henteu, nu biasa sare ulah, nu biasa sare henteu. Nah eta teh sebab naon dirubah kitu mah hese katawakkalan urangna ka Allah Gusti. Ja Gusti teh nyieun seubeuh teh sabab sangu. Ayeuna atuh bantak naon Gusti nyieun seubeuh ka abdi henteu kudu make sangu ja Gusti mah maha sagala-gala. Cak Allah teh atuh aing ge bisa atuh siana ninggalkeun dahar heulanan ieu mah duk ngaji bae nimbal. Hampura tuh Gusti. Orang sewakalkan komunikasi teh jeung Allah teh. Siana aing mah kan nuturkeun sia cak Allah. Aing maha kawasa, tapi aing nuturkeun sia kan bab ikhtiarna kan aing mere ka sia. Kan di sia. Kege Allah ikhtiar sia. Nah, urang komunikasi sakan jeung Allah. Mulai ku urang lalaunan dileungitkeun adat dahar. Terus ja beneran orang sia dibere ku Allah. Dileungitkeun kurang adat sare. Aing mere kakuatan ka sia. Sebab eta mah adat, tapi sia na heula kudu usaha. Ayo. Usaha urang sapoe 2 poe 3 poe tuh. Bener-bener urang geus muringis ka belah dieuna set, jaba beneran sia. Dideulekeun ku Allah teh sebulan, 2 bulan, 3 bulan bener. Dibere kuat tek teu sare ge kuat. Asal nonton TV bae. Teu beres deui bae. Tuh, urang usaha. Urang usaha. Nah, lamun geus dibalikeun ku urang. Kuari mah urang teh geus ninggalkeun dahar dina waktu-waktuna geus eueuh. Berarti kan geus khariqun lil adat. Urang usaha ngabedah adat. Nu biasa sare henteu, nu biasa make baju nu bagus teu cumplang-campling jeung sajabana. Tapi kan sing hade lamun eueuh guruan lantaran kos kitu teh teu bisa ditiru-tiru. Boga maksud-maksud tertentu. Ulah asal cumplang-campling bae. Maksudnya sia naon cumplang-campling aing hayang jadi wali. Teu beres da kos kitu. Nah, kuari geus bisa. Geus berbeda kan. Kuari berbeda. Mana? Ih, deuk teu dahar nya nama kuat bae. Deuk nginum kuat bae. Nginum keur henteu masalah. Dahar keur henteu masalah. Sare-sare keur henteu masalah. Jadi sare jeung teu sare bangunna akur bae. Diberi kekuatan aku Allah seperti kos kitu. Enggeus, lamun geus kos kitu alamna berarti beda jeung urang nyana. Sebab alam urang mah alam dahar, alam minum kudu di waktu-waktu nu jelas. Mun teu dahar teu kuat bisa kiceup bae. Oh, ai nya mah henteu, berarti geus beda kan alamna tuh nya mah alam kuat. Urang geus teu kuat. Sebab nya mohon ka Allah. Janu Allah ciptaan Allah. Jadi ninganan Kangjeng Nabi kuateun Sina Abu Bakar kuat Sina Umar da naon bedana kabelah dieuna wali-wali Allah nu aya di urang Syekh Mansur Syekh Asnawi jakararuat atuh daun bedana jeung urang mah teu latihan doang latih urang tek kuat beda alamna geus kulantaran beda alam urang teh kuari mah bersih geus bersih zahir bersih batin bisa kadeuleu kuari mah makhluk-makhluk halus. Aya jin tuh kadeuleu tuh. Lulumpatan tuh, lulumpangan. Kadeuleu beda jin mah. Jenggotan jin. Bisa kapanggih jeung makhluk-makhluk halus, bisa jeung arwah-arwah. Ieu keur carita. Nah, ieulah tawakal. Masyaallah. Lamun urang geus tawakal tu Allah hiji we Allah menang perang menang nu sok dicaritakeun sering teh jelema greget jasa tangkal kayu anu sok disembah bae kemudian kujana dibawakeun kampak goblok sia nyarembah ka dieu setan buana goblok tol sia mama ka Allah ulah tangkal kayu sembah ku sia tol goblok punyana deuk diraga aja tek aduh setan datang set ulah kiai ulah naon sarembah ku jelema geus ieu mah amankeun bae urusan dakwah bae asal ulah dituar bae dayang dituar bae ih ulah galungan nya maribut jeung setan pan geleukeun setan mah jeung haji pae di ona gak cekel
Itu mah bari tambah. Tapi kan lamun jeung setan ku banyak kelna. Setan. Tapi ieu galungan jeung setan ge menang. Wah, setan dicekek ku nya. Sanu bisa nyekek setan. Urang bisa nyekek setan berarti bisa nyekek hitut urang. Dicekek setan, ampun, jeung setan ampun. Sia, ampun. Geus kieu bae jeung setan amankeun gula. Ayo. Geus gula mah geus pokona mah amankeun. Hitungan ke dibere bonus, dihadapeun anggel ke cokot duit sapoe 5 dirham sakitu bae geus. Bener sia, bener. Bener sia ieu. Bener, kula mah moal jalir tiang ieu moal kula masuk dari paean. Geus aman atuh awas ya nya. Namun eueuh duit 5 dirham cekek ke kuai. Di dulu bener isuna aya aja bener ieu setan. Sapoe 2 poe 3 poe 4 poe kali 5 poe eueuh. Ngan 4 poe doang kuat dah kali 5 poe goblok setan sih. Tuar deui ku aing sia tangkal. Tuar ku aing sia tangkal. Bawakeun ragaji deui. Kongseng goblok sia. Di sembahan bae tuar sia ku aing datang deui setan. Ulah dituar. Kajian kuku mah dakwah mah dakwah ulah dituar. Teu bisa. Bohongan. Jalir janji sia aing. Naon? 5 dirham mana? Oh, ulah dituar ulah gelut teuh jeung setan, gelut. Wah, gelut. Eleh kiai. Kiai eleh. Waduh, anu tatadina jotosanana mantap deh. Cek. Kuari geus bisa ngajotos kiai. Aduh kawari setan kecekek, kuari kiai cekek ku setan. Ayo kiai, kamana? Ampun geus jangan aman bae geus aman geus. Geus kula mah penting mah ulah dicekek, kajian teh geus asal aman bae, kajian teh dibere duit. Ya awas ya cek setan teh sekali-sekali deui sakai. Kunaon da? Motif nu pertama nu mantak menang lillahi taala ikhlas. Motif nu kadua nu mantak eleh 5 dirham. Tuh. Etalah sebagai contoh terus-terusan ka ditu nage. Urang ibadah ka Allah teh nu mantak berat mata, berat celi, berat hudang, aya bang balu nu di luar ikhlas. Tuh. Di luar ikhlas tapi lamun geus ikhlas hudang jam sabaraha bae, salat teh sabaraha rakaat bae, ngeunah ieu lah tawakal tu alau. Allah bagian batin tilu. Nomor kahiji khosyah, nomor kedua ikhlas, nomor katilu tawakkal tu ala Allah. Bagian anu zahir 2 ieu. Alladzina yuqimuna shalah. Mukmin anu sampurna teh nyaeta jelema anu selalu ngadirikeun salat. Yaitu nabiha bihukukiha ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat. Urang ge osok salat osok. Kadeuleu malah gegedena mah hayang kadeuleu. Kajeun Allah mah nya nama gaib ieu. Gaib iman penting mah ieu bae jelema tatangga supaya neuleu. Bodoh ka masjid ge dak heuy. Ayo ka masjid ayo. Padahal hayang ka alam eta. Alam. Tapi kan jelas sholat kos gitu mata mah sholat ambrang lain sholat ambrang sholat teh nomor kahiji sholat syariat, nomor kedua sholat thariqah, nomor katilu sholat hakikat. Sholat syariat manu dijelaskan ku Gusti Allah anu tanha anil fasya'i wal munkar. Sholat eta bisa tanha anil fasya'i wal munkar, eta sholat syariat. Geus lamun urang sholat kemudian bisa ngahalangan tina munkarat tina fahsya. Nah, ieu salat kakarak salat syariat ku lantaran salat geus teu daek maling,
lantaran salat tedek korupsi, lantaran salat tedek ngabohong, lantaran salat tedek maksiat. Tak eta salat eta mah salat kakarak salat syariat nu kos kitu mangarana. Lamun salat bisa tanha anil fahsai wal munkar, sakumaha anu dijelaskeun dina Al-Qur'an eta salat syariat. Kos kitu ge eueuh jelema. Ieu mah ambrang salat teh mah ambrang. Ambrang. Tuh. Masya Allah. Etalah salat syariat. Encan asup ka di ayat ieu. Sebab ieu mah tadi ge innamal mu'minuna al kamilunal iman. Mukmin nu sampurna imanna bagian zahir nyaeta anu ngalaksanakeun salat. Salatna lain salat syariat, salat syariatna eta mah salat lumrah. Tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat aya deui salat teh salat thariqah. Salat thariqah mah kuari geus mulai make perasaan-perasaan salat yatuna biha bihuquqiha ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat. Tadi teh hak salat teh syarat jeung rukunna dilaksanakeun anu engke kadituna teh bakal tanha anil fahsya'i wal munkar. Kuari mah make perasaan salat eta. Ngahadirkeun rasa neuleuh ka Allah, ngahadirkeun rasa dideuleukeun ku Allah, ngahadirkeun rasa ngadenge ka Allah, dihadirkeun rasa didengekeun ku Gusti Allah. Nu jelas mah ngahadirkeun kudrat iradat Allah jeung hayat jeung samana. Urang teh setiap gerak moal kaluar tina kudrat iradat Allah. Geus satu urang nangtung urang teh kudrat iradat Allah, ruku urang kudrat iradat Allah. Tidak urang kudrat iradat Allah, sujud urang kudrat iradat Allah. Tapi eta kudrat iradat Allah teh karasa ku urang, dihadirkeun ku urang kudrat iradat Allah geus liwat tina tanha anil fahsya'i wal munkar. Kuari mah geus dihadirkeun kudrat iradat. Apa aya anu robah di luar kudrat iradat? Mal aya. Apa aya nu cicing di luar kudrat iradat? Allah mal aya. Berarti pada hakikatna kabeh robah jeung cicing langit bumi kabeh saantero teu kaluar tidak kudrat iradat Allah. Nah, kulantaran ieu teh kudrat iradat Allah, urang teh kuarikeun salat. Aya dina kudrat iradat dikudratkeun jeung diiradatkeun ku Allah salat. Gusti. Loba nu gagah. Loba nu Gusti, loba nu harebat nu paling tertepit teh dikudrat diiradatkeun si salat. Abdi masyaallah si ayana beuki rendah, beuki tawadu, tapi beuki karasa kudrat iradat Allah. Ieulah kudrat iradat Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Urang ngucap Allahu akbar teh apakah lain kudrat iradat Allah atuh kudrat iradat Allah? Begitu urang Allahu akbar kabir, apakah lain kudrat iradat Allah atuh kudrat iradat? Allahu akbar kabir walhamdulillahi katsir. Tah terus begitu urang ruku Allahu akbar, apakah lain kudrat iradat Allah atuh kudrat iradat Allah? Urang itidal Allah sami Allahu liman hamidah, apakah lain kudrat iradat Allah atuh kudrat iradat? Lamun kudrat iradat Allah teh atuh berarti Allah jamual aya nu kaluar sifat tina zat. Atuh lamun sifat kaluar tina zat mah atuh bisa acak-acakan kudrat iradat Allah sifat Allah. Berarti urang karasa kudrat iradat Allah atuh karasa Allah na mulai lain salat biasa. Eta ge encan kaasup ka dieu. Encan kaasup innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajal. Mantak ayat ieu lain lalagaan. Sida Hasan nyaritakeun kula lamun ditanya, kumaha iman? Rasa kadar iman mah aya dua cak cenah. Iman aya dua, al iman imanani. Lamun iman sakadar amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairi wasyarri minallahi ta'ala. Biasa. Tapi lamun iman nu kadua dina ayat innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Kula ge ieu wallahu a'lam. Nah, ieu lamun kurang teu dibahaskan pajar biasa bae. Gorenganan lain lalaga. Encan datang tah. Salat nu model kos kitu ge can datang atuh komo salat. Salat nu kumaha tuh? Salat anu geus eueuh iradat. Urang teh geus eueuh iradat. Jadi berarti eueuh iradat mah kos lang layangan. Lang layangan kan teu boga iradat dikenyedkeun teh kunu mentangna. Kenyedkeun set, ngaler set, ngidul set, naek set, turun set.
urang seakan-akan langlayangan. Allahu Akbar teh lain urang. Ai tadi makan karasa kudrat iradat Allah. Ai kudrat iradat Allah teh kapan meureun sifat Allah. Ai sifat Allah teh meureun Allah. Aya di urang Allah teh. Wah, geus mulai ngakal. Tah, ieu geus hese bahasa keulana kan. Kuari mah geus aya. Tadi makan ngahadirkeun perjalanan korekat kuari geus aya. Geus eueuh. Nanaon ja nu aya ngan Allah da. Allahu Akbar. Geus salat lagi nya mah geus henteu aya waktuna. Lantaran eta geus datang ka dinya mah bakal natea zaman hiji bae beurang peuting. Tempat hiji bae wahdaniyah fil zaman, wahdaniyah fil makan. Ya eta mah perputaran matahari atuh aya beurang jeung peuting ge. Aya beurang, aya peuting, kapanon poe. Dari kapanon poe di luhur beurang, dari kapanon poe di hadap peuting. Ja zaman lama ieu keneh. Ieu keneh ya, nu kurang kuari keur dicicingan teh. Beurang, atuh panon poe na bae di luhur. Urang cicing we di dieu. Panon poe ka handap, atuh urang di dieu bae. Cok geura diuk bae urang di dieu. Datang ka isukan, datang ka isukna deui. Nu berputer mah ngan panon poe doang. Atuh neuk naon ka babawa ku panon poe urang? Neuk naon ka babawa ku panon poe? Euy, ngampi, kunaon? Magrib. Kabawa ku panon poe kan berarti. Kabawa ku panon poe, eta mah kos kitu mah eta mah jang budak orok. Orok eta mah kos kitu mah ibadah. Masih kene aya kos kituan orok. Lantaran eta mah kabawa ku panon poe. Kalau babawa ku waktu. Nu bantak wali mah eueuh waktuna salat teh disebut salat daim, terus-terusan ya. Nya mah salat teh terus-terusan. Itu cenah waktu makruh, ulah nyaritakeun waktu makruh. Nya mah geus eueuh pikiran ke mukrah makruh. Terus bae cenah mah salat. Taha. Lamun jelema alladzina yuqimuna shalah anu ngalaksanakeun salat terus-terusan yatuna biha bihuquqiha anu ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat geus puguh syaratna jeung rukunna wari tarik perasaan-perasaanana melalui ayat-ayat nakli wari dibere ku Allah perasaan datang ka perasaan blok ya Allah nikmat amat aya di dinya. Idza wasala abdu biha summiya arifan billah, asal geus datang ka dinya disebut ma'rifat ka Allah. Allahu nurus samawati wal ardh mathalun nurihi kamiskatin fiha misbah al misbahu fi zujajah az-zujajatu kana kaukabun durri yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyati wala gharbiyah. Nah, seakan-akan ilmu makrifat eta di jero kacana aya kacaan deui, di jerona aya palitna hurung tapi eueuh minyakan ngagenyai ka mana-mana. Nah, di awak urang teh aya makrifat. Seakan-akan dibungkus ku awak teh dibungkus deui. Kunaon kitu ngaranna daging dibungkus aya dina kolbu teh sonubariun sagede ke lain kolbuna di jero eta teh aya makrifatan ngagenyai ka mana-mana cek geus jana aya di dinya nikmat geus sakeun geus ka Allah antak sok dicontohkeun ari eta Syekh Khalil Bangkalan ketika nyana salat di Tuban di maguruna ketika guruna teh pas magrib nu sok dicaritakeun Allahu Akbar nyana seserian bae ngajalakatak datang ka kaget guruna teh kunaon ieu budak seserian bae beres salat siapa tadi yang ketawa bejakeun eta seserian bae nyana seserian ganggu kamu ini gitu lantaran dicarekan bae kenapa kamu ketawa nyana ngomong saya bagaimana nggak ketawanya? Emang? Atuh di hati guru katanya di sini ada nasinya banyak di sini. Horenganan eta teh guruna teh lapar hayang dahar. Nah, kababawa salat tuh lamun Syekh Ahmad adina Imam Ghazali bunga makmum ka Imam Ghazali datang ka bebe ja Imam Ghazali ka mana
ayeuna dipanggil kapan adina sanggeus dipanggil cak adina Imam Ghazali mak atuh deuk kumaha abdi ngamakmumna ka Ghazali lantaran di jero hatena aya getihan kajakeun Ghazali emang aya getihan masyaallah orang adi geus leuwih hebat kula teh keur ngaijtihad bab head pan head bageti eta kadeuleuh kan masyaallah eta lah salat jelema ahli makrifat batak cenah mah atuh kadang-kadang ngamakmum kadang-kadang tilok jarang lolobana mah jarang mantak di lembur nu jero ka masjid eta buat teuing Imam Abu Yazid al-Bustami ditanya minaina anta takulu wa tashrabu di mana anjeun dahar jeung nginum sedengkeun anjeun mah kapan laka sabak teu usaha teu naon dijawab ku Imam Abi Yazid al-Bustami min haitsu yarzuquhullahu ba'udah di arah anu Allah ngarizkian kareungit afataro apakah anjeun leuleuh kareungit reungit boga perusahaan henteu reungit boga sok dagang henteu reungit nyana osok kitu ngaranna kuli henteu tapi eta dirizkian bae ku Allah tah sakumaha Allah ngarizkian ka reungit sarua jeung ka kula ge ngarizkian teu kudu dagang teu kudu tani teu kudu nanaon bakal dirizkian bae eta lah tawakal kula ka Gusti Allah masyaallah menang 2 poe salat ngamakmum Allahu akbar ngamakmum biasa wali ge ngamakmum oh masalah kan sah ngamakmum urang wali kan lain wali sah sallu khalfa fajirin wa birrin salat bareng kabeh tak tukangeun jelema anu fajir jelema anu birrin bagus sah bae oh masalah lamun kuat ngan kulantaran biasa teu kuat urang sebab perbedaannya jauh jarang nyana ngamakmum ya Allah beres ngamakmum imam nanya Masya Allah mama ditanya deh min aina takulu atas sebuah lakasabalat ai mama di mana ieu dahar jeung nginum sedengkeun teu kasaban mama Masya Allah cik Imam Abu Yazid dang geus tungguan heula sakedeung aing deuk salat heula kobo ke beres kodok kakarak aing ngobrol jeung sia teu sah salat aing Allahu akbar nyana salat beres eta imam kan kaget teu sah ya aing sakieu hebatna sakieu teh mun teu sah beres ditaja deui salat entos mama entos kan mama ngateu sahkeun ai sia ka aing nanya di mana dahar, di mana nginum. Berarti sia teh jauh ka Allah. Lamun sia teh jauh ka Allah, aing ngamakmum ka sia atuh aing mah nya ngamakmum ka jelema teh jauh ka Allah. Goblok sia. Teu sah aing salat aing. Ban urang mah ku ari teu sah kabehan salat. Imam lagi, waduh. PNS magani. Budak lamun teu boga ijazah mah teh dahar. Oh, tah jarang kudu dirampe sama kos kitu mah imam. Tah, Imam Abi Yazid al-Bustami kos kitu goblok aing. Sia nanyakeun di mana dahar di mana nginum aing teu kasab berarti sia teh nyoka pangeran. Manya aing ngamakmum ka jelema nu teh nyoka pangeran teu sah salat aing. Kodok sia. Kan bener eta ngomong. Oh kos salah tapi bener, kos bener tapi salah. Nu jelas bah ahli Allah. Eta lah pangkat kamal. Nah jelema-jelema anu geus sampurna dina kaimananana salat bakal berbeda. Sebab naon? Moal karasa capek salatna indah jeung nikmat. Sebab lain nyana aya energi-energi anu ku Allah dibikeun dibere ka jana sehingga urang nu neuleukeun nyana nu kaget. Salat itu kurang. Masya Allah kudu dices bareng ieu mah. Allah Akbar. Allah Akbar. Lainnya nu salat. Perasaanana dibawa. Geus dibawa ku perasaan-perasaan nu lain perasaan urang. Eta lah nu hese dicaritakeun.
geus tabanya nama jam sabaraha we penting salat sadaek nanya Allahu akbar eueuh kacape Allahu akbar biasa beurang biasa eueuh kacape sebab eta perasaanana lain perasaan urang kieu itu lamun perasaan urang nu ieu mah tuh sarua jeung urang atuh capek salat duha 8 rakaat bae geus mung sang mangsing guys aing mah moal 8 pa isuk mah mah kunaon paradol 4 lah aing isuk mah turun 4 pegel keneh 2 lah jadi henteu gak dituna sebab urang bangsa ngan urang mah hayu bae terus hayu bae engke ge dibere ieu ku Allah engke ge dibere set lamun urang terus bae kan ulah ngarep-ngarep dibere eta mah rahasia Allah. Eta mah rahasia Allah, aya nu dibere, aya nu henteu, aya nu dibere, aya nu henteu. Ngan ketika dibere, urang aja bisa kaget, oh ya Allah ya Rabbi, bere kuat sih, dibere hampang sih, dibere tenang sih, dibere tentrem sih, dibere plong. Mun dicaritakeun memeureunanan hese nyaritakeunana lantaran aya perasaan-perasaan anu di luar perasaan nu biasa. Iyalah jelema anu terus salatna anu salat hakikat anu salat hakikat mah disebut salat daim anu geus ngarasakeun nikmatna salat jadi salat eta ngeunaheun sakumaha Kangjeng Nabi nyaritakeun bahwa salat eta nikmatna luar biasa ngeunaheun salat ialah alladzina yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun mukmin anu sampurna teh nomer kalimana bagian zahir yunfiquna mimma razaqnakum nyana mekeunan merean nganapakakeun harta-hartana anu menang pamere Allah di jalan Allah fi taatillah lantaran teu ngarasa boga dirina jaya manu aya di leungeun teh ngan sakadar dilewatkeun ku Gusti Allah geus atuh ieu lewatna melalui leungeun nya teh berarti seakan-akan ieu harta teh titah dibangunkeun titah dibikeunan lain urang diempok-empok pake nikmatan ngeuneunahan hartana teu eureun-eureun terus bae dibikeun iyalah mukmin anu sampurna geus eueuh pijelemaana teh hese urang mah ku hari mah mun kakak urang boga mobil urang henteu aju urang nginjem ka kakak teh sia emang ka mana cak kakak teh ibu gua di Bogor naon iya ya perlu heula ngolotan lah kieu bae lah daripada make mobil mah geus katenggor geus naon tah ongkosna bae eta teh jumlah ti pelit eta kos kitu. Pelit eta kos. Daekan keneh mere ongkos daripada mobilna. Pelit eta kos kitu. Eta deres kene teh mere. Aya geus teh kudu make mobil kakak. Kakak mah geus bae ala kadata mere rokok bae. Leudeung. Geus teh mah. Pohara. Jauh tabaka mukmin kamil jauh di antarana jelema anu moal kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir teh di mana ya harta anu ngarenggen di imah datang ka isuk moal kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir alaihi salam lamun aya harta ngarenggen di imah urang teh dibagikeun eta teh halang tina kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir alaihi salam. Jadi lamun hayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir ulah aya nu direnggenkeun deuk sare beakeun kabeh. Tuh. Ya Allah, ya Rabbi. Cek Sayyidina Ali lain jelema minal muqarrabin lamun jelema masih keneh ieu neundeun ieu jang isuk lamun masih keneh boga pikiran ieu harta jang isuk eta teh ulah boga pikiran bahwa nyana luhur pangkatna laisa minal muqarrabin lain ulah aya pikiran jang isuk ulah aya. Itulah ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah karim.
Nah ialah jelema anu mukmin kamil razaqnahum yunfikuna mimma razaqnahum selalu nganapakakeun harta-harta anu menang pamere Allah dinapakakeun fi taatillah dina jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Urang keur boga tuh masjid bangun, urang tuh majelis bangun, tuh pondok bangun, fakir miskin kemudian yatim piatu hayo terus jalan-jalan kurang bagus ayo geus teh kudu ngadaguan ti bupati geus pokona mah kurang we jalan-jalan cai ayo kena rapi yunfikun fi taatillah taat Allah engke ge dibere rasa ku Allah nikmat geus teu nganggap perhatikan kana harta urang teh nu mantak embung ngabangun jalan cai embung ngabangun jalan embung ngabangun musola embung ngabangun masjid eta teh hook ka harta berarti urang memiliki ka harta eta lah hijab antar urang jeung Allah ku harta eta lamun tah ini henteu ngomong namanya tuh bangun hampang teh gitu hijab eta antara urang jeung Allah mantak ditapakuran ku urang kayak jadi jelema luhur lain zikirna zikir mah gampang lain zikir teh mujahadah merangan nafsu riyadhah ngajar nafsu tafakur awak naon si duku sia dipake karesep kuari naon asana sia jadi teu ngeunaheun amat bawa ibadahna makani umur teh jauh bawa isuk bawa ka pageto contoh saumur jeung sia tuh bari geus aya di leuweung sia ge moal kebal deui kajian kukumaha ge ican ngeunah keneh bae ayo coba naon nu mantak ieu teu ngeunaheun ibadah salat segala salat segala naon kitu ngaji Quran segala naon aya naonan sia naon pake karesep kuari timbul ge urang resep naon ka naon kitu kajawab ku urang resep anu misalnya orang resep motor ai motor sia pake karesep emang sia jeung ka mana endeu ka mana sapira sia itu cenah aya jahe tuh sia makan tak penyakit tetangos gitu segala jahe segala naon atuh ngaca buuk sia deuleu buuk geus pararuti goblok tah bakur ya Allah era bae sia mah ku tolol teuing nah iyalah naon anu engke dijawab urang sia resep tentang naon resepna sia masih kena resep kana dunia sedengkeun dunia bakal ditinggalkeun ulah ka halangan ku dunia ulah kitu katipu ku dunia sia isu pageto sia paeh dunia ieu ditinggalkeun terus bae ku urang dipaksa urang teh gitu kebal teu nganggap urang kana dunia teu nganggap urang kana dunia ieu mah aya uli ge uli ku urang teu kadahar ku keluarga teu kadahar dibikeun teu datang ka tah eta jelema pelit eta kos kitu weh ku ari gong sepacoy ku Cina we Cina teh kapan sapoe 2 poe 3 poe mun teu kadahar atuh pan eta mah bisa pake nyimpa anjing elas dana mah tuh nah ieu lamun kurang diantepkeun teu atuh mantak naon bikeun sih geus keretan dar geus ya ngejalar geus bikeun ka batur bikeun plong bae urang pikiran mah ieu mah lain datang ka bulukan masyaallah tah eta hese tah geus kitu tah hese jasa ya Allah di Limbangan Garut. Limbangan Garut eta sok kapanggih bae jeung Kangjeng Nabi Khadir aya. Nyana nyaritakeun saminggu dedik maot sababaraha kiai ngalayat ka dinya nyaritakeun bahwa kula unggal malam Jumat kadatangan Kangjeng Nabi Khadir. Masyaallah. Karak saminggu maot. Teliti ja kiai kan. Kiai pancen lamun aya makanan anu teu dibikeun moal kadatangan ka Nabi dir tapi nyana unggal malam Jumat jeung Kangjeng Nabi dir sedengkeun kiai eta kuehna loba
nyana bingung tadi sejen kiai tegarti eta gitu nam gitu ngaranna aya hiji kiai ngimpi ka pangijiman barang ngimpi lain gitu kula mah di imah teh kapan boga kamar sorangan ieu imah geus teu dianggap dibikeun ka pamajikan jadi kula mah di kamar tah sorangan ieu imah geus lain nu kula nu pamajikan nu anak kabehan los ieu kue ke lain nu kula tong urusan nyana kalau geus bisa teh macam kana jeung nu kos karana itu tadina impian teh kula mah ieu bae imah kita baga baju dengan sakadar dua ieu dipake nu ieu diseuseut ieu dipake nu ieu diseuseut ngan sakadar sakit imah lain nu kula segala rupa lain nu kula jadi geus teu boga naon tak urangnya bisa kos kitu masalah ngeunah ongko deui mun hayang nyokot ka dinya oh mau datang atuh sia ya Allah. Di urang di Tangerang aya di Tangerang sok kapanggihjeung Kangjeng Nabi Qadir aya. Catatan nu sok kapanggihjeung Kangjeng Nabi Qadir teh kan lain catatanana. Jawa Timur, kuari ge kuari ye, Jawa Tengah, Jawa Barat, Tangerang misalnya. Kuari ge aya catatanana nu sok kapanggihjeung Kangjeng Nabi Qadir. Sisaha eta ulah hayang nyaho. Ulah aya geus. Tah eta aya, kacat duduk kapanggih di Mekah, nu kapanggih di urang, anu bisa nambah iraha bae hayangna ari henteu ditambah henteu datang tapi lamun hayang kapanggih bisa eta kan aya catatan-catatan di jelema-jelema tertentu gitulah seputar ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala nah iyalah jelema nu mukmin kamil wa mimma razaqnahum yunfiqun teu hook harta dinapakahkeun di jalan Allah lantaran teu ngarasa nu nyana naon bae ieu harta nu datang ka nyana titipan ti Allah lain nu kula geus gampangeun jasa lamun endek ditasarufkeun teh gampang ulaika humul mu'minuna haqqan naila jelma nu kasipatan bima zikra kudu tadi teh hiji jelma nu sieun ka Allah nomor kadua nu ikhlas nomor katilu nu tawakal bagian batin nomor kaopat da anu salat bae anu salat teh salat hakikat nomor kalimana anu teu hokok nambahkeun hartana ialah humul mu'minuna haqqan ialah jelema-jelema nu mukmin kalawan nyata imanna. Urang mah kan iman teh bisa dinyatakeun ku ari urang. Teu bisa dinyatakeun, guluang galeong. Mendak Syekh Kifudal bin Iyad ditanya, "Ari iman anu nyata kos kumaha?" Sok aya nyaho Syekh Kifudal bin Iyad. Henteu kula mah hayang nyaho be. Ieu ayat ieu humul mu'minuna haqqan mu'min anu hak mah. Mu'min anu hak mah bari kieu nya ye. Mumin wahabat lamun kopeana digilirkan gitu tah nya ka masjid ngagiler masjid oyag dikitukeun deui ku nyana sakaget nana nya kaget cih tah eta mumin hak masyaallah bebeja tah jelema teh eta entas nanya ka Kifudal bin Iyad bahwa Kifudal bin Iyad teh kos kitu bisa urang nanya deui geus menang sababaraha poe mama hayang nanya wah ai mumin anu hak tahu hayang nyaho mumin hak mah geus teh ahli Allah henteu kula mah penasaran mumin anu hak kus mas mumin anu hak mah lamun kopeana digular-giler tah oyag ieu taneuh begitu jana oyag-oyagan kutek geus stop eta mumin hak yakin babarieu asa ngaditu saedet jadi mukmin hak mah geus kun fayakun Allah dibikeun ka nya. Deuk hayang naon? Deukeut. Hayang ka Mekah dideketkeun set lengkah. Masyaallah karim. Deuk hayang duit daun cokot. Deuk hayang kumaha deuk hayang sayang ngannyana embu urang mah pan loba ka hayang mah tak teu dibere ku Allah. Aing geus bunga naon. Satu tuh loba ka hayang atuh kitu bae henteu.
bang wali Allah mah ji nah naon make raribut cenah di Indonesia wali Allah maka kitu naon raribut atuh jak kabeh nang Allah ieu kariman lah nah naon penting mah ibadah tuh ka Allah kitu kan wali Allah mah endeu kumaha ge kajian teh urang lamun nyaritakeun jeung wali Allah mah hese sebab naon sebabnya nama ngagunakeun teruh ai rumah kapan atuh endeu kumaha ge bisa bae urang kuari salat di majelis bisa salat di masjid bisa salat di mushola bisa kebeneran urang nyaba ye ka Jakarta kebeneran urang dek salat di Mancek gong si Pacoy urang nyaba ka ditu saya mau salat nggak ada tempat ada juga itu kelenteng antum salat di kelenteng gak masalah ya nu salat mah ieu salat Allahu Akbar di kelenteng urang sing hade bae gong si Pacoy na hudang nah jadi makin luhur teh makin bebas makin teu bermasalah dikaon teh masalahkeun ai urang bae ulah nyaritakeun batur eta mah urusan batur urang bae kuari mah geus datang ka mana ibadah ka Allah nah kos kitulah jelema ngan eta kan hese hayang datang ka dinya teh urang mah kababawa ku pikiran-pikiran luar urang mah kababawa ku pikiran luar mantak ketika salat teh arasup ka dieu pikiran politik pikiran ekonomi pikiran budaya asup Allahu Akbar lain salat aya golkaran di jero ieu. Allahu Akbar beres. Nailah mu'min haqqo. Ya nenu bener bila syakin lahum darajatun inda rabbihim. Lahum tetap ka para mukmin anu jelas anu hak bogaan pangkat di sorga. Inda rabbihim mungguh pangeran di sorga nagatu lain deui boga pangkat teh hartina darajat anu beda jeung nu sejen nomor kahiji ke mursalin nomor kadua ke nabiyin nomor katilu ieulah jelema-jelema nu ngabogaan darajatun inda rabbihim 100 derajat bedana jeung jelema biasa 100 derajat bedana ye di atu darajah urang lamun aya dina mukmin hak jeung nu sejen 100 derajat sadarajatna diukur kieu sadarajat teh gede-gedena eta darajat andai kata bumi jeung langit diasupkeun ka derajat nu eta asup kabeh sedangkeun nya nama 100 derajat geus hese nyaritakeunana masyaallah kunaon eta ku hese-hesena ikhlas ku hese-hesena hayang jadi mukmin haqqo ku hese-hesena innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum seja anu ngageter-geter sieun ka Allah sehingga beusi salah mana jelema seja anu ikhlas teh mana seja anu tawakal tu Allah teh mana anu alladzina yuqimuna shalah anu salat hakikat nu mana anu wa mimma razaqnahum yunfikun iyalah nu 100 derajat bedana masyaallah wa maghfiratun jeung pangampura geus jelas atuh tamah manehana lamah engke di dituna ditambahan deui warizqun karim ieu ne kasenangan anu pohara fil jannati di sorga ieu teh geus lain kasenangan dahar nginum jeung awewe lain ieu warizqun karim teh ukuran urang rizqun karim dahar nginum sagala aya urang mah kan ka sorga ge ka sorga ya urang mah hayalana eta sia hayang ka sorga hayang emang di sorga mah dahar ngeunah sagala rupa bidadari ge 73 ge jepret weh sakumaha karet burung urang hayalana eta sebab pikiran urang mah datang ka dinya ieu mah lain rizqun karim teh kenikmatan ruhani anu kuari bae ge kenikmatan rohani mah geus hese babandinganana nu mentok sanggup cicing bae di imah sorangan sanggup bae cicing di kamar sorangan beurang jeung peuting teh lamun teu boga kanikmatan moal dae nu batak nyana wani di imah sorangan bae malah indah mun ditinggalkeun ku sasaha teh nikmat sorangan eta teh kan aya kepuasan rohani nikmat nu batur teh nyahoeun na ieu rizqun karim di dunia baheula geus dibere kanikmatan rohani nu luar biasa di akhiratna dibere darajat rizqun karim 100 tikeleun tibatan di dunia
Ya Allah ya Rabbi lain bantrak-bantrakeun ieu mah innamal mu'minuna ayat ieu pohara jasa. Ayat jelema-jelema anu ngabogaan iman anu sampurna disebut iman kamil. Anu geus kumaha nyana bae geus. Kumaha nyana teh cak Allah geus diserahkeun ka anjeun. Nyanana embu sebab tawadu beuki luhur beuki tawadu beuki luhur beuki tawadu. Nyana mah anu bisa mi'raj setiap saat bisa mi'raj. Lamun Kangjeng Nabi nyaritakeun Isra Mi'raj. Isrona Kangjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lailan ti peuting digambarkeun ku ayat ieu mah artina lailan teh poek berangkat urang ti popoek neangan cacaan. Artina popoek teh syariat mah poek bae leumpang ka mana bae ge poek cek ieu haram cek ieu halal cek ieu meunang cek ieu asoh cek ieu sohe cek ieu dhaif cek eta poek ngaranna. Leumpang dina syariat digambarkeun Asra minal masjidil subhanalladzi asra minal masjidil haram ilal masjidil aqsa lailan peuting poek gambaran teh poek urang leumpang dina syariat begitu naik mi'raj kapanggihlah Kangjeng Nabi di Sidratil Muntaha wan syaqqal qamar naon kitu ngaranna bagi cacang teh artina kitu kapanggih jeung Allah lain Allah aya di luhur tetapi Kangjeng Nabi dibukakeun hijab di Sidratil Muntaha ieu teh mi'raj turun Kangjeng Nabi set epang di alam nu ieu atuh lain sebab atuh lamun di alam nu ieu mah ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa sabaraha jaman sabaraha poe sabaraha bulaneun aju naek ka luhur udah pake naon ulang alik mah ulang alik lain alam nu ieu. Nah, lamun Kangjeng Nabi kos kitu atuh urang ge bisa. Ialah alladzina yuqimunas shalah. Jelema nu salatna mi'raj ka Allah. Nu mantap hasil mi'raj teh salat. Hasil mi'raj teh salat. Dengan salat urang bisa mi'raj ka Allah. Salat urang teh nu salat nu bener bisa mi'raj ka Allah. Carana awak urang mah ieu mah buatan Allah. Tina taneuh di jero awak urang aya ruh di jero awak urang aya kolbu di kolbu aya Allah toapkeun roh urang gerage di kolbu urang bakal mi'raj gerage mun teu mi'raj gajedag seperti gitulah ahli-ahli Allah eta mah secara global lah seperti eta praktekna tetep baik kudu boga guru teu bisa dipraktekkeun kitu bae teu bisa sebab naon sebab cara narik napasna cara peureumna cara ngahadirkeunana lamun encan mujahadah encan riyadhah jeung encan zikir tafakur moal bisa padahal ayat mah geus aya di urang tanda-tandana geus aya di urangan meraktekkeunana kudu boga guru ngaranna ieu lah guru mursyid ngan ieu mah keur carita alladzina yuqimunas shalah jelema nu salatna salat hakikat artina salat hakikat mi'raj teh kapanggih jeung Allah Kangjeng Nabi mi'raj kapanggih jeung Allah urang salat kapanggih jeung Allah pan urang mah salat kapanggihna jeung motor mah lulu di dieu ieu motor mobil eta onam deureus pasigana elektronik eta jeung urang Karawang mamanya salat kapanggih jeung itil teu beres atuh salat ya Allah ya Rabbi ilah mi'raj alladzi la yuqimuna shalah nah ilah anu bakal dibere lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratu wa rizqun karim bakal dibere darajat bakal dibere maghfirah bakal dibere rizqun karim rizki anu indah anu mulia rizki ruhani kama akhrajaka wallahu a'lam